Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ya ayyuhalladzina amanu usikum nafsi bittaqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Pengurus Masjid Al-Ihwan anu kusim kuring di hormat para bapak, para ibu, jamaah pangosan Masjid Al-Ihwan sami-sami dihormat. Mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur rangsangakeun ku Allah Subhanahu wa taala kersaning kudrat irodat mantena. Urang sadaya tiasa riung kempel dina makom anu mulia ieu, shalawat miwas salam mugia ditetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna. Mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeuna anu ingkang isapa. Nah, para bapak, para ibu, satu acana pangosan di kawitan mangga urang buka heula ieu pangosan sasarengan ku awasan basmalah sareng niatan calikna di masjid itikaf sarung takorub Allah Subhanahu wa taala. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadal masjid taqorruban Allah maduhum tu fihi sunatan nilai ta'ala. Atuh sakumaha biasa satu acan pangosan kawin urang munajat. Pamudah-mudahan simkuring sakeluarga, para bapak, para ibu, jamaah pangawasan Al-Ihwan umumna kaum muslimin wa muslimat wa mu'minat anu aya di leuseeng panyalahan sukaherang Indonesia atanapi da manabaya layana. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin hidayah taufik mabiroh rahmat dirodana ridona padlana Allah. Oke, mudah-mudahan urang disehatkan jasmani rohani dunia dan akhirat utamina. Mudah-mudahan urang sadayana jantenkeun hamba Allah anu sholihin sholihat, hamba anu takin, hamba Allah anu bahagia dunia dan akhiratna. Wargi-wargi urang anu dinasat ayeuna dipasihan zobi bahwa tedamang lahir atanapi tedamang batin urang doakeun. Kasta aya teh jeung pih nu teu datang teh di urang teh. Oh iya. Kumaha atunya nu teu datang urang doakeun mudah-mudahan Allah nyabut kana panyawatna digentosan kasehatan. Oke, mudah-mudahan eta teu datang teh sing janten kifarat kanggo dosa aranjeunna. Ibu-ibu anu nuju hamil mudah-mudahan sehat ibuna murang kalihna. Utamina mudah-mudahan dijaga diraksa ku Allah. Utamina dina waktos babarna disalametkeun dilancarkeun salamet ibu murang kalihna. Utamina murang kalihna jantenkeun murang kalih anu soleh solehat. Sami anu ieu ge tayanya. Kumaha? Ya teh. Checklist ibu Ela ya. Ibu Neng Yuli ya. Ya. Mudah-mudahan. Salajengna panginten urang sadaya murang kali urang niaraga ngalaksanakeun kewajiban ngelmu bon sakola pasantrenna. Mudah-mudahan murang kali nu bade ka perguruan tinggi mudah-mudahan sing dilancarkeun ya Allah ngaparin
ilmu nu barokah manfaat. Mudah-mudahan urang sadayana duriah urang jantenkeun ahli ilmu ahli kasaehan. Urang sadayana dihargam ya pasaban, mudah-mudahan ku Allah buat teman tukang dagang tani pagi negeri swasta na anu bubur kulina nu mangurang, mudah-mudahan ku Allah di paparin padamelan anu barokah, rezeki anu luas jembar, rezeki anu barokah masyarakat dunia akhiratna. Oke, mudah-mudahan urang sadayana ditebihkeun dina balai dunia bari hayat utamina COVID-19 dicabut digentosan ku keamanan kamamuran. Mudah-mudahan Indonesia dijadikeun negara baldatun thayyibatun warobun ghafur. Karun-karun urang sadayana nu parantos kumaha karmatullah wabilusus nu parantos ngawakapkeun ieu tempat, mudah-mudahan ditampin iman Islamna, dihampeun dosa-dosana, dilagukeun pakuburanna. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masihan nikmat kubur utamina makbarohna janten rodotun min diyana. Pamaksadan urang sadayana sayang Allah, mudah-mudahan Allah ngabul ngijabah utamina urang sadayana dibahagiakeun ku Allah dunia sengaratna bi barokati mi Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila dhotin min mustofa mamadin sallallahu alaihi wa sallam wa dzurriyyatihi wa sahbihi kirami syai'ul ilalum wa al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila rohi jami'il anbiya wal mursalin wa la mursalin Sayyidina Abu Bakar Siddiq Sulaiman bin Abdul Usman bin Atha Sayyidina Ali bin Abi Thalib karomal wajah wa sahabati wa tabi'in wa tabi'in Khususan ila sahabul qalim. Gawar dunuk bahu mana pa anu misyafati mana pa ambeung syaiul ilam. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruya baina wa ummatin ayyam mimma sarigari wa maghribi yasusun ila ruhi sebatan ibu mangga karuhun mas itu Allahumma gbilahum warhamhum wa'bim wa'banum sallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana si'adi bi basya asbi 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 anta sabila sipa'a ila sipa'uka sipa'an la yuguri sakoman. Allahumma inna na'udika min juri bala wa dariki syako wa suya qodo wa sama tatil ada. Allahumma ansurna fa inna kun nasirin wa abtalana fa inna kun rupadihin wa abfirlana fa inna kun rupin wa rahamna fa inna kun rupin wa zubna fa inna kun rupadihin. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjaha bin nabika Muhammadin nabiyyur rahmah ya Muhammadu inna tawajjaha nabika irobi bi hajatina. Sok sebatan ibu. Mudah-mudahan urang sadaya disehatkeun ku Allah, baik ngaksanakeun ibadah puasa
tarawehna, ngawas Qur'ana. Oke, mudah-mudahan ibadah bilap kewajiban mudah berjamaah sholat pasunatanana. Mudah-mudahan puasa nu sasih ayeuna, mudah-mudahan urang sadang ngingkeun rahmat magfirah oge dibebaskeun na jiwa urang tina api neraka. Ditutup doana ulama pasih pina Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para bapak, alhamdulillah pangin urang sadayana doa teh panginten beres. Allahumma barik lana teh nya. Ayeuna bada asar. Tah kanggo langkah-langkah engke upami tiasa bada magrib salat ibu ieu doana. Ek ditulis Bu moal. Sok atuh. Kanggo engke nya bada magrib ibu nya. Allahu Akbar. Mohon aluhirahu taetang ngarah naon. Tah geus aya urang dieu teu encan jang pipihnya. Sok. Amalkeun nya intinya bada magrib sok. Allahu Akbar. Lebet bada magrib gade. Kelamun jang pipih bisi teu naon bade taraweh pingpin heula ieu doa jang pipihnya. Sok teras surat heula tulis-tulis heula. Allahu Akbar. Allahumma ahillahu tilu kali nong Allahu Akbar teh. Sok Allahu Akbarna tilu kali tandaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni. Matak ibu-ibu sok loba hutang teh datar dibaca ayeuna non awal yeuna nya sim kuring mah sok dibaca keringet mah matak teu boga hutang. Nya. Allahumma ahillahu alaina bil amni. Sok. Allahumma ahillahu alaina bil amni. Kayak jang lebih tulis lah ta eta bawa pinggang eta magrib jang pipihnya lira engke bisi meneh taraweh baca ku jang pipihnya tungtun. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami wal islami wat taufiqi wat taufiqi lima tuhibbu watardo lima tuhibbu watardo Rabbuna wa rabbukallah. Rabbuna wa rabbukallah. Hilalu khairin wa rusydin. Mohon hilalun khairin wa rusydin. Ha lam alif lam. Hilalu khairin wa rusydin. Dua kali hilalu khairin wa rusydin. Hilalu khairin wa rusydin. Tos. Amanna billahi allazi khalaqaka. Amanna billahi allazi khalaqaka tiluihan yang pipih
Amanna billahi allazi khalaqaka. Tos. Alhamdulillahillazi zahaba bisyahri Sya'ban waja'a bisyahri Ramadan. Alhamdulillazi zahaba bisyahri Sya'ban waja'a bisyahri Ramadan. Marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan. Kurang hartikeun. Muhun pergentosan tahun bulan teh Hijriah mah bada magrib kamari ge rame nya isbat teh upami Masehi jam 00 malam. Tah upami Hijriah mah nyeta pada mag matak naon isbat kan dina magrib teh muncul ngan ayeuna peraturanana nu tadina 2 derajat tinggi hilal teh 2 derajat ayeuna mah jadi 3 derajat. Ternyata 2 derajat teh kamari ge teu katingali si hilal teh. Matak tanggal 1 Ahad keun teu naon-naon sabab Rasul ditaros Rasul ari sabulan sabaraha kieu Rasul teh jang pih tah hakada wahakada wahakada Rasul ari sabulan sabaraha hakada wahakada wahakada ditilepkeun hiji 29 nuis tarima hakada wahakada wahakada sabaraha 30 ditaros deui Rasul sabaraha sabulan hakada wahakada wahakada ditilepkeun hiji berarti 20 salah. Ternyata seueurna puasa Rasul sabaraha 20 salapan teh sasasih tea tanu ayeuna mah berarti urang teh bakal sabaraha 20 salapan dinten anu kamari mah berarti bakal 30 kulantaran kamari Mekah hijing berdasarkan rukyat. Kadua berdasarkan lamun teh amah mendung teka tingali jejegen Sya'ban 30 dinten tah ngagunakeun eta anu kamari. Geuning cenah aya anu naon anu aya Sabtu meunang ngitung teu naon-naon danu ngitung mah lamun yakin dina Sabtu wajib ngamalkeunana. Cepertos dipasung Kiai Pak Oman nya jeung ieun tuluy naon tuluy Muhammadiyah prinsip Muhammadiyah ngagunakeun lain ru'yatul hilal Muhammadiyah mah bu kade wujudul hilal aya na bulan jadi matahari bumi matahari bulan jeung bumi sejajar teh maka terjadi lamun ceuk santri mah ahli palak mah terjadi tanggal bulan awal lamun ceuk dina ieu mah dina naon dina sakola mah naon gerhana nu sabenerna mah terjadi tanggal sejajar matahari bulan jeung bumi teh datang we ngolok seetik sanajan sakitu katingali saya benang bulan mun kamari katingali sa benang bakal kamari teh bakal mulai ngan teu katingali nya kulantarannya cuaca jeung ketinggian hilalna di bawah 3 derajat nya dinaonkeun dikana sampurnakeun Sya'ban 30 dinten. Tah urang uang hartian nya ieu. Allahu Akbar Allah Maha Besar. Allahumma ahilahu ya Allah mugi Gusti nanggalkeun hu kana itu bulan alaina kabisadaya bil amni kahiji urang teh datang bulan teh sing naon a aman kadua naon i iman mudah-mudahan we nya puasa teh urang tuluy tarawehna ngaji Qur'anna tuluy wah ibadah-ibadah nu sanesna nya wasalamati jeung salamet mudah-mudahan bunya nah sing dugi ka Roma naon bobo urang jabangnya urang besok meuli naon baju alus keler pinuhnya jeung sabangsana
Nah, bapak kabeli kolor. Nyeun teh bulan tadi mah teu nabung pun bojo teh. Duh, ka nyeun teh teh kamari mah boga nabung. Duh. Aing mah henteu ah. Nya. Wal islami sareng Islam. Nah, Islam taufiki sareng taufik pitulung ti Allah. Lima karena perkara tuhibu anu mika cinta Gusti watardo jeng rido Gusti. Insya Allah dengan doa tiap awal ieu moal boga hutang Ibu. Amin. Dicukupan ku Allah. Sok. Sing percaya. Tiap sebulan sakali teh insya Allah. Henteu atos we rido Gusti mika cinta jeung Gusti rid. Robuna Pangeran Abi Sadaya parobuka sareng Pangeran Anjin Bulan. Kana teh ka bulan. Maen warobuka jeung Pangeran Anjeun Bulan Allah nyaeta Gusti Allah. Hilalu khairin warusin hilal anu sae jeung anu hideung. Hideung. Lain hideung nya, hideung. Lain warusin hilal anu sae jeung anu hideung. Jadi urang teh menta kalau teh dina bulan Ramadan teh ah pokona mah sagala aya we kagawal Gusti Allah teh nya. Nya. Baju 5 setel ewang yang ibang sana dina waktu rek hiburan sing kapedang gue pokona mah lah amin sing iya sing pangabutuhnya da beda nah warbaran mah gening ibu nya komo awewe sarua wah ge boga nu di imah nya ha tos tah alus jeung bi lulun wasdin wairun amana iman abdi sadaya bilai ka Gusti Allah allazi dat anu kholakoka ngadama Allah ka anjeun kana bulan atos alhamdulillazi segala puji kagungan alladi anu dahaba ngaleumpangkeun dabate ngaberjalankeun kana bulan Saban teh naon berjalan dileumpangkeun eueuh waja'a jeung ngadatangkeun kana bulan Ramadan marhaban ya Ramadan mudah-mudahan urang ibu naon nu dinuangkeun dina ieu doa diijabah ku Allah nas'aukal ijabah al-Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrabbilalamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin tos ah bisi encan apa anu di atakwa geus di masjid jami geus keun we ieu mangulangi oge engke lamun aya kene waktu meureun tambahan ieu hadis teh katampi ti Salman radhiyallahu anhu Salman apa sih radhiyallahu anhu qala khotobana Rasul salam akhiro yaumin min Sa'ban ta Rasul teh khutbah jang pih lamun teh mah dina ayeuna khutbah nanti teh dina akhir Sa'ban pakola ayuan nas inau qad adulukum sahrun adim mubarakun ceuk Kanjeng Nabi teh geus datang geus deket bulan anu adim bulan anu agung kaduana kahiji Ramadan teh disebut sahrun adim agung kadua sahrun mubarok naon jenah sahrun mubarok sah bulan anu diberkahan yang pih kade ai berkah teh naon bu arti berkah teh ziyadatul khair tambah-tambah kasaean syahrun pihi lailatul qadri bulan anu dina eta bulan teh aya naon lailatul qadri wahya khurun min alfi syahrin nyaeta leuwih sae tibata naon siap-siap ibunya papag di tanggal hiji maghrib bayanya
ulah bating barang dahar. Nya tadi nah hadis Bukhari mah nong Lailatul Qadar teh dibejakeun tanggalna teh ku Rasul teh. Tanggal sanu ngan begitu rek kaluar CN Rasul rek ngabejakeun naon tanggal Lailatul Qadar di luar aya nu pasea. Rasul pokoeun matak tong paseanya kada bisa meuli sarung batur geus meuli baeut. Eta matak naon jauhkeun ti Lailatul Qadar. Keun we tenang bakal kabeuli. Tarik dibejakeun jeung bih. Sahih eta teh hadis teh Bukhari, ngaran-ngaran hadis riwayatkeun Bukhari mah sahih. Peringkatna teh tina Al-Qur'an ka hiji Al-Qur'an, kadua mutafaq alaih, katilu Bukhari, kaopat Muslim, kaji Al-Qur'an. Hukum teh kadua mutafaq alaih teh hadis nu diriwayatkeun ku Bukhari jeung Muslim. Katilu nya eta Bukhari kaopat Muslim. Matak orang-orang Muhammadiyah persis luar dari kitab Bukhari matar narima. Ip cenanya komo model tanbihul ieu mah naon duratun nasihin mah. Cina ah cenah di hadis anu loba ieu. Eta tadi nasihin teh sarua. Kumaha? Nya lobana loba doib seueurna dina duratun nasihin teh. Ngan doib ari keur kepadela amal mah keur kautamaan amal mah mangga diamalkeun. Teu naon-naon nya. Tah nyaeta dina eta teh aya hiji peuting anu leuwih sae tibatan 1000 bulan. Nyaeta nu disebut Lailatul berapa para sahabat jangpi dewi ka istri-istrina di masjid teh nyeun kemah. Kemah Khadijah, kemah Abu Bakar, kemah wah Zainab jeung sabangsana. Tanya riun kemah naon ieu mapag Lailatul lamun teh ama ibu dina meungan Lailatul Qadar keur maca Quran insyaallah kadituna teh bakal resep kana Quran. Lamun keur sinetron tong aneh kadituna geu naon sinetron we nya ade mentak larireun heula lah sinetron teh nya. Ya, si Andin. Hah? Hajo. Tara dihaja. Nu sok hajo da mah pun bojo ngan eta na mah naon? Ah, urang mah sok geus sikik teh di deur daek di deur kotak batur sikik teh geus e pareuman. Meuning keneh naon? Meuning keneh sare sikik nya. Tah, ulah lah Ramadan mah eureun heula naon. Sinetron teh nya kade sabab bisi naon bisi keur urang datang Lailatul Qadar hayo we naon resep kana sinetron nya tos pokoknya ti magrib kene oge we deges aya ieu nya ciri-cirina mata geus magrib teh ibu kade bu hilap CN kade nya doa sabada naon sabada magrib buka teh sok bisi itu apa mah doa naon we lah saab dina magrib teh saatul ijabah begitu naon buka teh Allah urang sok alumal kasumtu wabika mantu alaika nutrai dahabadom wa sabat tuluy tambahan deui nya doa geringan tasya teh Allahumma hada ikbalu laika wa ibaruna hanaika roi wasadu adika pagbir teu bisa kusunda mah nya ya Allah abi sehatkeun hampura dosa abdi jadikeun Ramadan ieu teh robaneun anu ageung barokah kade bada magribnya tah sok lah nama bari tos yang pi parodolohu siyamahu Allah mardukeun dina bulan Ramadan teh puasa nah matak dina hadis nusanesma man soma Ramadana imanan wat isaban gupirolahu mata kodama min
dan bihi. Tuluy sunatna beutingna nangtungna nyata jadi sun natman koma Ramadona imanan watisaban mata kodama mindam ngancik Abu Hurairah ieu mah ieu dina hadis eta hadis teh kaluarna ti Abu Hurairah ngan disarandekeun ka Rasul kaya-kaya eta hadis teh hadis ti Rasul. Nah ayana dina Abi Jamroh teh nyaeta si ringkesan tina kitab Bukhari parentingna Bukhari dicokot Ibnu Abi Jamroh bahasana kieu jang pi man aftoro yauman min Ramadona bi ghairi udrin wa maradin lam yakdihi anhu wa in somahu sajama nu buka dina bulan Ramadan teu aya udur teu aya duru teh kana teu init ka Jakarta teu aya gering eta teh buka sajama satu hari ngahajat nya maka eta satu hari moal bisa di kodoan ku sakabeh dahru sanajan saumur hidup di kodoan moal cukup kadenya ieu baru dah kurang kadenya. Nah, Kang Toh bisi dipatengengnya buka ngaladawogan kade nya kadenya udah dipatengeng teh saung nyumputnya jam 12 curang cilung trekel kade satu hari naon teu puasa jang pih sana jadi kodoan ge 1 tahun 2 tahun 10 tahun saumur hirup moal cukup keur ngodoan eta naon puasa nu dihaj ja buka. Nah beda deh juga pun gering kadenya singnya hasil bar nya tos nah ya teras naon paman totona bihi pihi bioslatin minal khairi karena kaman ada perdotan saja bulan Ramadan teh seperti jalma anu ngalaksanakeun pardu dina luar Roma sunat qobliyah isuk mah jang pipih opat rakaat teh sama dengan jang pipih teh dua kali ngalaksanakeun salat pardu dina luar Roma matak duhur teh bu ayeuna mah tong dua rakaat qobla duhur teh nya opat rakaat bada duhurna opat rakaat tah tong nganggo mangga rek nganggo mangga rek di dua suasakeun mangga ngan bisikeun anu ase asup naon niat mah model sim kuring ah tara nganggo ieu tara nganggo tahiyat awal tara nganggo ieu teu di dua salam geus we kuring mah disakalikeun samodel tasbih dina naon tasbih na siang ternyata tasbih ge Mang Kamal nu sae mah enjing terus samemeh dua teh enjingan lamun dawam tasbih enjing ah geus ke aya keistimewaan sabab pas subhanallahina tumsuna wahina tus bihun ternyata dibuka-buka dina patul muin na kita baradang teh nyenti geuning tasbih simkuring sok penting bulan puasa teh ternyata nu bagus mah memeh duha kaburu muah setengah jadi ajaran teh ngan ukur saparapat eta teh nu make la ilah mun teu make la ilah mah moal kungsi saparapat subhanallah walhamdulillah wala ilah wallahu ak di bawah saparapat nya lamun kan keur diajar mah mungkin lah bisa setengah jam nya tah lamun dawab tah mun bisa mah bu tasbih teh enjing hebat sabab tasbih teh dosa leutik dosa gede teh nah bakal di hampura jelma nunon oon cenah teu taratos tasbih teh jelma belgug dan nage bakat kunaon bakat gede pae dah nah oon cenah belgug jelma nya carana mah tasbih teh aya dua
nganu alus mah tasbih anu Ibnu Mubarok cenah. Ngan euy urang ge naon teu apal doana mimitina. Ibnu Mubarok teh nu gampang we geus eta lah. Ibnu Mubarok nya nyenti maca heula sami sanggeus Al-Qur'an teh maca heula doa. Tuluy 15 kali tasbih, tuluy Fatihah. Tos kitu 10 kali engke dina naon? Dihanap dina rek nangtung teu aya yang teh. Anu ayahna doa tasbih mah sanggeus tahiyat. Dan geus nya aya tulisanana ge nya. Mudah-mudahan sing arapal asupkeun. Nya sing arasup. Sing Allahumma ini astaghfirka ahil huda wa amala ahil yakin wa munasata ahil taubat itras ta eta sing apal matak mun teu apal mah bawa bukuna satena dihareup nya baca tasbih mah dina keanehan tasbih mah rata-rata doa teh sabada sok ieu mah tasbih mah dina naon dina lebet sok salat jik tingali nepatul muin kitab-kitab ge tasbih na tahiyat sanggeus masih hid dajal kaduana kade salat keur imam-imam kade aneh jang pipih dina naon Allahumma sholli ala Muhammad assalamualaikum assalamualaikum ulah kade sedengken dina hadis dina naon dina hadisna sok sarasa pinah tingali bab salat jadikeun akhir salat teh doa Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa min fitnatil masi doa sunat eta teh jadi wajib eta seperti wajib atuh iya Pak Mami namun aya imam kan imam bisa katanya imam musallam ya ah imam nawe gitu kan dipeceunan atuh imam teh tara maca ieu tara maca tarawih teh tara maca iftitah Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim lurus ieu mah yeuna ka hami dumbajin diteraskeun kana alamat beli lima kodam dua tah doa eta mah rasul alamat lima kodam tu wa mahru masru wa mahru rasul abi mah sok doa anu Abu Bakar nabi mah Allahumma inna dalam tun nasi dulman kasiro mangga eta teh keurna salat sami mangga pangbiringan eta mah pokona mah sateu acan Allahumma ini a'udzubika min adab tungtungan sabab bisi pajajaran bohong sok tinggal ya dina sapina yang pi terakhir doa mah ngan lamun maca doa Allahumma muqallal qulubi qulubi sabit teu ningali euy dina kitab teh ngan rasul tiap pada salat sok maca eta bisi aya nu sok aya nya cenah Allahumma yumqobal qubi dina salat dina kitab naon ge apa teh can ningali ngan lamun eta doa mah ayana di luar sabada naon sabada sa salah seperti Allahumma naon Allahumma inna asqal huda wa tuqwa apa pagina Allahumma inna la dikrika wa syukrika wa husni ibadatika Allahumma talabun hayang kuat bae alawang piri ma kodam tu amang piri dunwi hotaya kulaha Allahumma an isni wazburni wahdini lisoli amali wal ahlak innahu la yahdi lisoliha wal yasifu sayiha illa anta etate rasul tara ditanggalkan sabada sholat pardu teh jadi diberek naon kresepe ibadah teh nya di luar sabada salat pan rasul teh wasiat ka muad bin wasiat ka muad ulah ningalkeun anjeun di mana sabada salat teh kaiji ulah ningalkeun Allahumma inni as'aluka huda wa tuqa Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni Allahumma ihamu qalibal dina sabada naon salat ngan subuh mah wayahna aya hadis di mana salam beres teh kedah la ilaha illallah 10 kali jeung asar mah maen la ilaha wa la syarika lahu mulku walhamdu yuhyi wa yumit ulah eta insyaallah
eta jalma teh sami sareng ngamerdekakeun hamba sahaya ti turunan Ismail anu sararae jeung engke ada keistimewaan keur jalma eta asar jeung subuh mah. Ngerena. Tos. Imamnya sarokaat, yo kajaman, abis itu kajaman, nah Hamas, kok ketengiringan atau apa? Dikatinggalin Mas, kok? Kau repot, etama, kewe, paneri. Panerinya. Jadi ngalir lah. Jadi pulang Mas. Matak sing iya, sing panjang aduh ma, iya tehnya. Taraweh imam teh, ngarabisin dikatinggalin teh bisa iya. Iya, iya, tapi pak, pamit pamegat di dia, abis di situ tiasa teh. Nah deh. Istri di teras. Katingali, kadina ulah dihalangan dia asa. Iya kehalangan itu. Minta buka ke netana tu nong. Itu na. Buka ke entah netana. Tak buka ke netana. Sah. Nah kade, ngandina naon dina patul muin nong. Seperti orang sholat di dia 200 meter orang teh nalian suku bola ayat di dituna ayat tai di dituna teh tah teu sah kade pokoknya mah orang kena suku teh talian bolanya nganteng kadi tu 100 meter tuh kadi tu ayat di dae bola nah teh talian tai di nabatul muin eta teh teu sah najis eta teh sah bukakeun yeuna. Pantona bukakeun. Nya emplong katingali gerakan ye. Tos, mana deui tulikeun nu nya? Ramadan teh jang pi disebutna teh Sahrus Sobri nyaeta bulan naon? Bulan sobar. Ari sobar ganjaranna naon? Jannah nyeta surga matak di mana anu nyarekan ka urang kadenya sing sabar basa nage ini so lamun teh mah urang katilu kalian ngejak gelut atawa napa nyarekan inilah so imun nya Ramadan teh disebut jang pipi saru muasat berkasih sayang deket urang teh jeung dulurnya. Nun tadi nama gerengnya orang teh sok kerdan naon, pabeut baeut teu kaoplan cek urang heula naon, meuli sawah. Urang can kabeuli baeut. Nya. Nah, ari dina Ramadan mah deukeut bahkan naon. Oh, jang pipih teh mah warantang ka ditu ka mana? Ka Tasik naonkeun ngirimkeun nya dina Ramadan mah nya. Nah, ieu urang leuseung mah da moal bisa mudik nya. Beda jeung paa. Mudik aya ini nanti bisa ya tabu sahrunon muasat terus sahrun yujadu pihi rizgul bulan anu ditambahan nana rizgi bener benernya beas mangan ukur beak 5 kilo da magrib jeng janari teh daging jeng no gue lauk sosis barudaknya bung ngeberen tengenah tehnya sanggup maka jenteng saeutik eh dah ayah weh kermelina tehnya ya. ayah canggih Ramadan ayah manggis 2 kilo tamu ngahan teh tak ne bener nah ditambahan bener Pak Mehmet suka mengelikan koror darah di bulan luar Ramadan parah gitu di Ramadan mah nya sarungna kolorna kopeahna nya ditambahan kunaon tudamangnya tudamang naon Allah duduh tuh yang mudah-mudahnya Allah marubana si pi si damangnya be oh tos ditambahan itu bener pi bener tambahan keler 20 kosong teh dina bulan Ramadan mah pinuh teh ce pun bojo mah keler duka sabar 20 duka 30 geus dibersihan besok pinuh we malah mah kamari ge alhamdulillah lain lain sombong nya nanti nu lebaran kamari teh kueh teh aya keneh
Mas pijen cekeng teh. Nah, heh da atuh da disuguhkeun je dina lebaran tinggal leos jelema teh. Ka dieu heula ka dieu ge rembung. Alhamdulillah. Nya. Tuh, ditambahan rezeki naon? Rezeki jama mukmin. Bener. Yang B bener lah, bener lah. Tah manfaat toropihi. Tah jang B kade. Sajalma nu mere buka ka jalma nu puasa, maka seperti jama ngamerdekakeun dihampura dosana jeung ngamerdekakeun eta dirina tina api neraka. Awas lamun di masjid Al-Ihwan ka dieu sorangan magrib eueuh korma jeung eueuh nu amis. Awas mardit. Kade. Tingali alhamdulillah di masjid jame recak magrib teh Pak. Nya. Ulah di kota bae atuh. Ayeuna mah geus kudu nepi ka Leuwih Saeng teh nya. Tah di Atakwa di naon ieu teh? Kebakan teh. Anur tanya teh kade nya. Oh. Sing ieu sing araya. Nah, wea tuh mereteun nya dalamun teu dijadwal ku jang anan mare kumaha magrib ku puaa di ieu teh. Nah. Naon? Jadi ieu pinuh saat magrib teh. Alhamdulillah magrib teh. Da disadiakeun. Jang pih, kade mangkamal nya. Sok boga enteh manis boga naon we buka. Sok iman nya pangampura keur dosana jeung naon. Kumaha cenah jang pi lamun teu boga? Kulna ya sulallah laisa kuluna ya cuma sebagai rasul iman lamun teu boga abdi teh cenah guru si rasul teu boga keur nu mereka nu buka ceuk rasul teh yutilahu hada sawab lima yuktiru so iman ala margoti laben sanajan satu gelas air sak kenyotan sakieu puntenya susu cai herang cai susu atawa napi naon eta teh sami keur jeung sa keur nu teu boga mah sami jeung naon jeung merekor mah 2 kilo nya sakitu ge boga meuli susu bendera 1500 tinyuh ka ibu teh satengahna bawa ka Masjid Al-Ihwan satengahna keur di imah diteguk kunu kuasa maka dihampura dosana dibebaskeun tina pinaraka ceuk nong 1500 teh sarua we ngaluarkeun tinu jelema beunghar mah sama dengan 100.000 bahkan lebih urang kemampuan anak sakitu nah agama mah teu berat jang pi nya ku mau sagalon nya ayakeun nya ayeuna mah nih ulah naon ulah kok tenengan masjid tenengan naon cai nya dan urang seeng piraku sok enteun aya tadi Al-Ihwan di Masjid Jami aya di anur ayanya Atakwa aya sok mareuli dispenser nya sing ieu komo jang anan mah lah enteun oh encan beak hiji teh jang anan mah geus persiapan deui ieu teh galon teh dihanap teh geus euluh jang anan cekeng teh encan cai enteh na nya rame bulan Ramadan teh alus ka balapnya keur kana kasayan terus jang pi terus sajama anu merenya bagaimana lamun gati menin tomritin atawa to, korma hiji ceyoh bawa ka dieu tah nya eueuh mah aya hiji bikeun di dahar ibaratna di kumang kamal hebat lah atawa nabi inuman sa tegukan waman asba so iman kana lahu magron lahu wasako min hodi saja manu mere eta teh bakal diinuman tina talaga kau ngan dina bab sobar ibu bisi teh mah urang kakurangan di masalah dunia sing salabar
ku Rasul didakuan di Talaga Kausar. Sing sabar, laksanakeun kawajiban pasunatan taat ka Allah sing sepke. Insyaallah ku kakirangan dunya teh bakal derajat ku Allah ditinggikeun di Yaumal Jaza. Amin. Sing sabar. Dan beunghar mah tudanya heueuh ayeuna teh Ramadan teh nya bangsa singko jeung sinci we. Teu nano. Urang mah naon dina cempe di bibir naon sisi emper. Nu ararusna mah naon nya jeung urang-urang teh aramungeun kana meuri dina sisi cempeh mah nya. Meureuna teh teu naon. Kayeuna teh ka mana? Ka mall nya ngeteun garaya. Nah. Gusti tos kene tunggu geus kedeng deui lah si kaburu ieu can beberes di masjid ieu teh doh can adus di ogoh doh min doh suakana lahu misra jeri min gori ayan kusom min aji seun wahua tah jang pi wahua air Ramadan teh awal rahmat awalna roh matengna magbi roh terus naon tungtungna pembebasan tina manho papa an mamlukihi pihi ataqalhul hu minanar sajalma anu naon anu ngaentengkeun kabujangna kada curug teh ulah bentik-bentiknya dina bulan Ramadan mah entengkeun nya mangto jadi miwarang naon ngaramet teh sok we jam 8 gitu jam 11 mulih bayar sabara 50 biasa 40 50 bayar namanya. Nu macul sabaraha 60 kan toh? Ti jam 7 ka jam 12. Ayeuna mah macul gitu Mang Kamal ti jam 8 ka jam 11. 60 bayar 70. Rugi teh bakal sing dina Al-Qur'an ge. Mana koso moal kurang harta anu disodakohkeun. Sumpah. Aye komo lamun ngual naon? Ngual bulan alusnya dari Ramadan mah jadi barometer keur bulan naon? Nu sanesna nya tah sok bayar. Moal sumpah dina hadis Riyadhus Shalihin, sumpah kami demi Allah ceuk Rasul moal kurang harta lamun disodakohkeun. Bakal loba tuluy. Nya nganya kawe komo awewe memarit. Kasieunan nya lalakina bageur eta kawena nu sok mardit teh rata-rata awewe sieun heueuh aku we nya kitu kunaha sok lalakina mah nya mun rek mere ieu teh nyahoeun awewena da atuh kerung atuh naon ieuna teh panonna teh nya kare ya iya mah tos ulah menit-menit teu meunang lah tos jang pi tah wastaksiru pihi min arba'i sholin seurkeun dina bulan Ramadan nepat perkara jang pi dua perkara matak ngaridokeun ka Allah dua perkarana aranjeun matak butuh kahiji nu matak ngaridokeun ka Allah seurkeun la ilaha illallah sing yeus ulah 100 siki asa panglobana. Tah alit supi mah ribuan puluhan ribu eta teh la ilaha teh nya. Abdul ma aqul ana wa nabiyun pang utama enang nyarita kami jeung nabi-nabi anu samemeh kami la ilaha il lamun teh mah langit jeung bumi disimpenna timbangan anu hiji tuluy la ilallah timbangan anu hiji deui bakal berat la ilaha il Allah mantap sajama anu nyarios akhirna illah daholal wain jana wain saroko wain jana dinya teh sana jan jalma teh sok jinah nya sok maling sok mitnah jeung sabareng sana tah lamun akhirna illah mah insyaallah asup kana surga na Allah matak kadenya seurkeun dawamkeun nya tos terus seurkeun naon zi istighfar nya eta istighfar naon asabul adim lim biasa yang mangga ai kalau madorob mangga
Arek anu ieu Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu. Subhanallah wa bihamdi subhanallazim astagfirullah. Mangga subhanallah wa bihamdi subhanallazim astagfirullah wa atubu ilaih. Mangga eta seueurkeun doa istighfar. Nu kadua, tilu, opat seueurkeun naon nyuhunkeun menta surga. Tah kapangihna doa eta teh narina durjana jang pih. Sabab bia durjana mah doa nu kumaha ge ayah. Cik Rasul sajalma nu menta surga ti uwihan maka surga ngomong, ya Allah asupkeun eta jalma teh kana surga. Tah bada duhur berasal magrib isya teh ku ibu teh nya Allahumma inna nas'aukal jannah. Dijamakeun munya inna teh bahasana urang, caroge urang, teras naon budak urang, ibu rama urang, duriah-duriah urangnya. Tilu uwihan nya. Tah kaopatna seueurkeun naon? Nyuhunkeun naon? Tina api naraka nya. Allahumma inna nastajiruka minan nar. Allahumma inna nastajiruka minan nar. Allahumma inna nastajiruka minan. Sampurnakeun nu sok biasa ku ibu. Allahumma inna nas'aluka ridho kawal jannah wa na'u Rabbana srib anna jahannama inna azabaha kana goro innaha sa'at mustaqaru wa muqoma. Ah jang pi ieu teh lain teu hayang ieu can beres di masjid can kita geus wae lah nya henteu deui jeung can ieu can kuramas deui nya arapal niatna ibu nawaitul ropal sakbari liduhulir Ramadan sunatan lillah aman deui we atuh nah da teu loba we teh mohon banget nawaitul ropal sakbari liduhuli Ramadan niat abdi ngalikin ladas ageng karena rek asup bulan Ramadan sunat lillah ta'ala. Sing cari pruk ibunya sing tahu basuhan sadayana sing jadi tos lah Ramadan ayeuna teh insyaallah kana sanesna bade seueur kunu ieu da moal para sakali atuh Bu dina ieu dina kan beu gopil loba deras can dina iya umudina ya iya mah pangna Allah naon ngawajibkeun puasa teh tahaluk kena gawe naon gawe berakhlak ka Allah subhanahu seperti Allah subhanahu wa ta'ala gimana nada Allah matara naon tara makan tara minum sabab ibu anu matak ngahalang teh opat perkara dina kitab kenikmatan dunia teh opat nyejin kahiji makan taeta makan teh matak ngahalang ka Allah kul badahar poho jama ka Allah kaduan minum katilu jima cok bisi pajakan bohong man urang bis pangan penan tibra sare matak ajengan dadang mah tibra matak ajengan dadang dimana lamun kertak mistakin teh kieu dimana ibu parantos tiasa eta dina kitab aya ngajawab Allah jeung sabangsana tuluy num kanaomi arsikum gera bobo anjeun teh seperti bobona pangan dasim kuring ramis pangan tenan jeung boy tibra nyenti nya ta eta teh naon kanikmatan dun ya tilu ka opat naon he es so kurmah mah jang pipi hese sarete euy liur asarek isuk asarek isuk nah ari keur tibra sare mah meunang geuningnya nya lah kitu mata hah oh geus ah eta nong ah tos subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.